Aduh, gara-gara barudak diberi racun, jadi paranas tiris kieu. Cilot, cilot, cilot. Panda rehe di kebon meureun. Woi cilot, pantesan dewa di imah, kernaon di dia. Woi cilot, kapan dadang nu gering? Untuk gering main moal kieu. Emang dia gering naon? Gua yang di jalan masih oplet. Kapan dia bisa gering gitu? Gua mah yang diberi obat, dong diberi racun bae. Hahaha, kapan dia tepae? Hari ngomong sok asal bae. Atuh, pugu aing mah keur gering. Kalian pekeselin aing bae. Oh, deh, maaf, maaf. Bang, mending pangnangankeun obat kayak itu. Kapan neangan? Din meuli bae cilot. Pugu aing geus meuli di warung mah, tapi tilok mempan kudu obat alami bae. Ih, dia mah kampungan amat cilot. Dong zaman baheula bae. Geus ulah kaneng ditu cangankeun bae. Oh, oke, aing neangan. Geus kira ka itu, geus teu kawewe saya aing euy. Oke. Jangan obat ke mana ya? Ih, daunna doang kumahanya. Poho aing. Nah, ji itu jing. Si Mik ka mana ieu nya geus 2 poe teu neuleun-neuleun. Terus si Cilot ka mana kumaha ieu nya? Woi, Kol, ka dieu la. Naon? Ngeus ka dieu la. Adik kakak dia ka mana si Mik? Emang teu nyaho kitu? Henteu. Pan gawe ka kota. Hoh. Kapan saya teh ngajak-ngajak aing? Teu nyaho. Aing ge ulin bijang aing. Tuh ayo. Ayo. Itu mah apong jing karak nempo deui di mana bae saya tanya. Yo jing, ayo urang sampeurang. Ayo. Ari dia teh si mana? Aing neangan obat jeung si cilot. Emang si Cilot kunaon? Pugu gering diracun ku dia. Kapan ge lain meuli nek naon neangan? Pugu cageurna ku obat alami. Kapan zaman ku ari masih kene? Terus gimana obatna? Yo, enggeus. Ayo ge urang ka ditu barengan. Ayo. Tuh, si cilotna. Kapan lain di jero? Oh, jeung eta teh jelas amat.
Kapan dia mengajak barudak, Apong? Pogo aing ketemu budak diri itu. Naon, pasti naon berak mah nek ngabuli jeung ngajalan aing deui. Moal aing hampuranya nyen dia gering kieu. Ieu eta ide simik. Kongges aing ngaracik obat helan. Oh geus kira ka itu aing geus teu kawa we sayo. Laju si Mikna ka mana? Tah tanya dulurna. Gawe ka kota. Geus aing pijitan. Oh geus geura. Cah sampai nguluna segala anjing. Yo, cilot, dia mah ngarepotkeun doang. Atuh kumaha jeung Pong aing sorangan doang. Geus geura minum cilot supaya rada mendingan. Panggura paeh. Maaf, keceplosan. Panggura cager. Goblok dia ngomong sok asal bae. Aku yang dinumnya. Tah, Pong, karena kamu agak mendingan bae yuk, awak. Jadi jelema mah kudu saling tolong menolong. Geus urang sahabatan bae ge saeueuh mah. Ayo ge.